Minangka tareka bikin netek mata rantai sumebarna virus corona di jero rutan, para residivis ngabagikan mang ratus-ratus masker bikin warga binaan rumah tahanan Kebon Waru, Kota Bandung. Eta lampah teh minangka kahaat ka sakumna narapidana anu rawan tina sumebarna virus corona. Selaku kahaat turta pangrojong ka pamarentah nggoning netek mata rantai sumebarna virus corona atawa COVID-19, para narapidana manten anu kabengket dina Yayasan Insan Anugrah Residivis ngabagikeun masker pikeun disumbangkeun ka warga binaan di Rumah Tahanan Kelas 1 Kebon Waru Bandung. Eta para residivis manten teh dibagiakeun ku petugas rutan lantaran kiwari petugas rutan Kelas 1 Bandung ngarasa gejed pikeun nyagakeun masker keur 800 warga binaan. Kepala Seksi Pelayanan Tahanan Rutan Kebon Waru, Dias Arthur Armando nembrakeun, pihakna ngarasa kabantu ku eta aksi ngabagikeun masker teh. Lantaran salila ieu Rutan Kebon Waru masih kurangeun masker pikeun warga binaanna. Sangat diperlukan mengingat jumlah kita sekarang 998 warga yang semuanya sangat-sangat rentan terhadap penularan COVID-19. Alhamdulillah dengan adanya bantuan masker dari Yayasan Insan Anugrah Residivis ini dapat membantu kita untuk pencegahan penularan virus COVID-19. Sajeroning itu Ketua Yayasan Insan Residivis Heri Coet ngeceskeun eta ketak ngabagikeun masker teh salaku kahaat pihakna ka warga binaan. Kaliwatan eta bantuan teh dipiharep bisa neuteuk sumebarna virus corona di jero rutan. Nah, makanya kami salurkan untuk bisa membantu pencegahan penularan COVID-19 ini di Rutan Kelas 1 Bandung ini. Dan mudah-mudahan masker ini bermanfaat untuk warga binaan Rutan Kelas 1 Bandung. Eta masker anu dipasrahkeun ka para warga binaan teh mangrupa hasil karya para narapidana manten anu kabengket dina Yayasan Ekresidivis. Pikeun nyinglar sumebarna virus corona di jero rutan, petugas ngawajibkeun warga binaanana make masker jeung kukumbah leungeun make sabun. Yuana Kurniawan, Bandung TV.